Bagi yang tidak mengerti bahasa Sunda, bisa hidupkan subtitle yang ada di pengaturan video YouTube Anda. Samemeh nalajo video ieu ulah poho, klik tombol subscribe jeung klik lonceng anu dihandap. Sabab subscribe teh gratis. Mun acan di subscribe, video ieu moal bakal dimulai. Sok didagoan 8 detik. 1, 3, 5, 7, 8. Sok mangga dilajoan. Cut, Non mak, pamuli ke minyak tanah. oh kedung. Yo, Mana duitna? makan duit atuh jalan atuh. Cut boga duit teh masih mak, pan atuh teu gawe. Makana cut, jeung mama gawe, ulah iting we di imah. Tah gadekeun beres atuh. Lalu nacet dengan pagawean, teu nu bisa diparentah deui ku emak. Alasan wae sia mah, geus ditu ka warung caket heula ke dibayar ku emak. Heuh mak, Sakalian picu ngejeng lengkoas, gocengeun. kenapa siap lai? Main dian cupang. Pilok cupang di pandian, sia ye koeng pandian. Kos budak leutik wae sia nyonya cupang. Ye, budak leutik mana ieu nu nyonyo cupang? Eta si Ucup. Nya heueuh, manehna mah bapana tukang cupang. Paling manehna doang kan? Oh sih, budak arena mah kita kos orang Bareto. Ayeuna mah cuma ngajar dog di imah, belajar ge online. Kan budak mah tibang nyarusakeun kolot, minta duit jaker meuli kuota, jaker main Mobile Legend jeung Free Fire. Ya geus lah, aing meuli bensin heula, motor aing ngogok ye, beak bensin euy. Rek dibantuan moal. Geus lah, tong teuing. Batu kade. Pandian cupangna ambe seger. Keras banget sih ya. Wah, aduh, aduh, harta karun apanya? Set, mantep ya. Bisa belum haraing. Pet, ini bang koleci. Sebenarnya teh aing mah harta karun di sini mutiara. Tapi iya koleci sahanya. Baki yuk. Oh, aing keur leutik teh melak koleci, ambe jadi tanggal koleci. Het, aya wae aing keur leutik melak koleci. Ini melak tanggal jambu bisa didahar ku anak intu aing. Beres kan ari melak jambu mah.
Tukernan siapa? Keringin tusuk sate. Lah gandeng sia Dileukun we ya Ninaon ieu? Ganggu wae cicing dileukun be. Hah, mau rek naon? Dileukun. Terus ninaon be? Dileukun be ya. Saking layangan aing. Di bang layangan 2000, meuli we di bang Barhum. Kudu ngieunnan. Lain masalah 2000 na 10 be koin kabeli. Ya tapi aing keur naon atuh loba teuing manglik jualan. Emang sanu nita sia dagang be? Lain masalah 2000 na. Aing teh keur mengenang masa lalu nah. Baheula teh ya. Baheula aing layangan ge kapan teu kabeli nyieun, layangan peteng. Oh, ceritana sia keur nostalgia lo be. Sia ta nu gelo mah. Ini naon wae. Sia mah nu gelo mah. Di mana aing jeung heula bedogna sakedeung. Teh ke mana emang sia? Beli dah tuh ya. Terus tong loba tanya, sia tungguan di dieu. Lah, tutup pening warung lagi. Bang, jangan lupa bang. Bang. Naon ieu? Warung tutup otomatis. Lamun aya nu ndek ngahutang, suwe teh. Jadi lama sih bet dibangin kos itu ge. Sia dibangin kos gitu doang. Udah koroknya bisaeun, gampang kos itu mah. Sia malah ngieun salib geuning eta. Beungeut cinga. Bedog mana bedog? Di ditu tuh. Tinggalin. Caket nam. Sia mah yang dibawa deh iya urutna. Ieu mah kenaon nya peluruna. Ieu ayeuna basuhan deui. Kaju lewat. Berang-berangin buru. Nyak. Yang sedikit tembak usianya. Kayak tata. Datang Chan. Ayo bu. Nyak. Dah. Naon ieu? Numpang. Bakong numpang lewat. Minyak pitung lengkos, minyak pitung lengkos. Minyak pitung lengkos. Bego, dakter. Siapa mau modri kene tarik kemana? Pakai kata berapa waing? Iya, aing rek meuli minyak tanah. Warung si Ompong, tapi warungnya nutup. Anu jualan di mananya? Tuh di warung si Ana ge aya. Awas lah, aing lagi kuat ya. Sila rotinya, kunti. Kunti di mana sih barang-barang? Awas lah. Aing lihat ya, lang-langan aja. Kasar, Sanaon? kasar minyak. Minyak. Sekalian picung yang koas. Buat tukang es, minum es.
Emang tukang sangu temen angkat sangu. Jadi berapa ya? Minyak 8.500, picung 5.000, koasna 4.000, jadina totalna 18.000. Kok datang 19.000 wae? Bapak Dina ke mana? Apaanan sih atuh nyokot hiji, jadina totalna 18.000-an. Yang gas, ini nyokot 2D, ambil mahi 20. Yang gas, jadi 20 nya teh, keman mayar. Yang geus atuh kajen kayak dicatet. Gitu. Pasti Sararia nya ngarian si Kaci tadi. Kertas aing mana di dia tadi nu berem. Apaan tadi pakai peluru iya di balai dogon kasih kacut. Kumaha sih ya? Tuh kan cek aing ge Sararia nu ngajailan si kacut teh. Ya mah, ganggu kesenangan aing ah. Bikin layangan gara reueuh. Agok nih potong-potongkeun ah. Lanjut ke mana? Betakeun nemu minyak tanah wae teh can aya balik. Saya balik ke pasar Serang, lila banget. Kacut baliknya muter mak. Kataler, soal lewat kebun bambu sieun naik kunci, cecen diperkosa. Saya mau ke budak gelo wae ah. Mana dia? Mana kata tutut? Nah, iya koas jangan non acut. Lah tadi cenah jeung koas. Lengkoas acut, lain koas. Nya cepot tuh mak. Kos budak leutik wae ah. Keren molor deui. Yo. Terus gitu ka warung cokot heula. Aduh, ieu nanti sini. Soal lewat kebun bambu sieun naik kunci, cecen diperkosa. Sia mah ah, kos budak geloa. Dasar. Bisa naon? Aing mah serang ya. Aing mah serang. Minyak sayur.